Vihara Vipasana Graha Anu Pernahna di Lelowak Parompong, Kecamatan Lembang, Kabupaten Bandung Barat, Boga Gaya Arsitektur Anu Unik. Eta tempat ibadah jadi lewi endah alatan di papaisan ku patung Buddha. Nuansa negeri gajah putih katiten tina wangunan vihara nusiga siga wangunan pagoda. Samalah warga rea anu ngamang eta tempat minangka wisata religi utamana mapag poyan waisak. si Fihara Vipassana Grahateh mangrupa salah selesaiji tempat ibadah umat Buddha, Anu Pangkolot Nadi Jowa Barat,nyata Fite Boga Ajen sajarah Penunnan anu Kawilang Panjang, tisaprak tahun 1870 genep anu diadegen ku pemuka agama Buddha Anu asal Nati Thailand, nyaeta Bantei Sujibo Mahatera. Diabedi pakaiisan ku Ajen Inajen sajarah Hanluhung, gaya arsitektur eta wangunan tehh Kawilang unik Turta Endah. Semalah Re wissatawan anu ngajugju ka eta tempat anu ngarasak Mehmehan Sigakerpakan si ka Negeri Thailand. Nuansa Negeri Gajah Putih Kat Tentina wangunan pihara anu siiga-siga wangunan pagoda. Pana budaya Thailand euyeubdinaeta wangunan teh, dumeh didesain ku pemuka agama asal Thailand anu bahhgelana nybarket agama Buddhadha di Indonesia. kalawan lega 2 hektar eta pihara teh ngawengku sajumlahing wangunan ancokkenen tempat ibadah sarta tempat pagelaran ke remang pirang upacara keagamaan Sal sajaju wangunan Anumatak ngirut ati di eta tempat teh nyaeta gedong da masalahp.000 Buddhadha Luyu Kan ngaana 10.000 patung Budak letik mapaian etalase di sabban tembok peroan Anumman rupa Sumbanganti umat Buddha nunyorang ibadah di eta tempat yang Minangka wangun pangajen Kerkaruhun Bante Sudasilo salah seorang anu ngokola ke Netaharangeceskin Etetaavihara KT Uniik dumeh Perna diluhurun gunung di pepaesan ku 1.000 patung litik Buddha diban etala Las Seohangan serta mangmpirang patung gedean ornamena Sigeskhas negeri Thailand Mapak poyan Waisap mengmpirang ritual keagamaan kawas meditasi, dilakonan kusakumna biku di eta vihara. Patung-patung yang ada di sini itu semua hanya bentuk donasi bantuan dari para jemaat, para umat. Jadi para umat memberikan apa donasi berupa patung dan kita menyimpannya atau meletakkannya di ruangan. Berapa banyak Total semua patung yang ada di kompleks vihara Pasana mungkin sekitar 10 ribu. Eta vihara teh di tempatan kusabberha bante jeng biku. Samalah, bisa praksa beberapa poe sama meh poan waisap Mang rebu-rebu umat Buddha atauwan non Buddhadha ngagegekan eteta vihara bohti sa kuliah Jawa Barat Bohtigara dengan algi Muhammad Gifari Bandung kita